Corona. Sadayana karena corona. Corona teh makhluk alit ciptaan Allah anu teu tiasa ditinggal ku kasat mata tapi mampu memporak-porandakan eusi dunia. Gara-gara corona urang teu tiasa deui laluasa ibadah di masjid, salat berjamaah di masjid, salat Jumat di masjid. Tapi sadar teu sih sateacana aya corona Allah masihan waktos anu leluasa kanggo urang ibadah. Teu tiasa salat berjamaah, tiasa salat berjamaah, salat Jumat. Tapi urang na we tara ka masjid, bahkan meureun salatna oge tara. Nah, aya hikmahna corona mah terpikir. Oh, ternyata Allah teh keur ngelingan urang selama ieu ka mana wae. Masjid ditutup rariweuh. Ari geus dibuka areuweuh. Coba kamarana wae ti kamari ieu. Ayeuna masih gara-gara corona keneh. Gara-gara si corona ieu urang teu tiasa ka majelis ilmu, teu tiasa ngumpul ngariung sareng batur, sadayana ge dihentikan. Kembali deui sateacana cobi pikir-pikir kapengker kamari diemutan. Pernah teu ka majelis ilmu? Pasti nu aya mah mentingkeun jalan-jalan heula, mentingkeun ngumpul, nongkrong, anu matak deukeut kana pamaksiatan. Masih karena si corona ciptaan Allah teh. Gara-gara si corona urang teu tiasa deui laluasa silaturahmi sareng babaturan, sareng keluarga, teu meunang sasalaman. Cobi emutan di kapengker sateacana aya corona teh kumaha sih silaturahmi urang? Osok urang sasalaman maaf-maafan jeung dulur, keluarga, babaturan. Nu aya mah sok saling caci, saling hina, bahkan meureun sok nganyerihatekeun batur. Saantosna aya corona mah hese, bade silaturahmi teh sasalaman wae kan teu meunang. Mung Allah negul urang cara ieu, sadar betapa pentingna geuningan silaturahmi teh. Seueur pisan hikmahna tina corona, karena setiap makhluk naon wae anu diciptakeun ku Allah mah moal aya nu sia-sia, termasuk virus corona. Sadar teu sadar, mau gak mau Allah nurunkeun corona teh karena kalakuan urang salama ieu anu tos jauh kana pi beneran. Hayu urang saling emutan, mudah-mudahan virus corona cepat berlalu.